Ngersana apa haji kasan dina tawis lagu songket Bandung wilujeng lengah wilujeng ngadangkeun. Latar hijau kuma selahirin nyangakeun PWG Bekasi pamantu Rosat Kamelang ucu tawis seca guru ngkos PWG Karawang PWG Bekasi mimiti tepu waktu ongkaran Pak Haji Kasan apa Haji Kasan Pak Adu Asih ku gening neng kadeh jojonan Kang Riki Putra Pasundan Karawang hadir ucuk nugu adik mitun uje sinja songket bahjaya radai aduh selanjutnya pamantu Rosat Kamelang kereta malam Palurah ini basak tepung pasek des bakin aduh asih urang pasek des bakin anu baget thank you.
perenggung butening wong kalayat curi ngerana ayo go perenggung butening wong kalayat curi ngerana iya curi ngerana iya curi ngerana. Mangekersane praja negara giling wesi prabu wesi aji nukas onong di setengahing marga keiringku sadaya wadia balad sakumna anu ngiring jajap nalendra kakahyangan wah gusti punten ai abdi mah danget ieu moal teu ngadukung bae ka salira paduka dalem maksad salira bade hanjat ka jonggring salaka nepungan Betara Guru ih moal teu dituturkeun karep salira paduka ayeuna mikah hayang ka bidadari Supraba bidadari nu panggeulis-geulisna ih satuju nu aya gusti naon ai margi sabab ai salira paduka dalma pan raja ai raja mawenang boga istri leuwih ti hiji naon sababna sabab raja teh boga kakawasaan anu luas wewenangna raja di nagara teh teu kaukur ku irama gaduh prameswari rek hiji rek dua rek tilu wenang raja mah anu kadua anu wenang pamajikanana leuwih ti hiji teh nyatana kong lemrat naon pangnekong lemrat bisa nyandung pamajikan nana leuwih ti hiji sabab kong lemrat harta geus melimpah duitna geus teu kaitung mentek diwenangkeun kong lemrat boga pamajikan leuwih ti hiji nu katilu anu diwenangkeun boga pamajikan leuwih ti hiji nyaeta ulama naon sabab ulama bisa nyandung bisa pamajikan nana leuwih ti hiji sabab ulama elmuna anu loba elmuna naon sebudah buih di lautan loba ilmu wenang ulama nyandung jadi anu diwenangkeun nyandung teh kahiji meureun raja kadua kong lemrat katilu ulama muka opat ayah iji deui anu diwenangkeun nyandung raja lain kong lemrat lain ulama lain tapi bisa nyandung saha ieu anu kaopat anu bisa nyandung teh nu gelo dunya teu gableg ilmu teu boga raja lain tapi bisa nyandung berarti nu gelo nya set teuing sia gagabah nyindiran ka aing dedengean teh nu gelo nyindiran ka aing pamajikan aing opat ya aing menyandung ngelai nyandung loba duit lain aing menyandung ngelai nyandung kong lemrat lain raja aing menyandung nyandung politik waduh karek kadenge aing nyandung politik ya tengekeun ku sia aing kawin mimiti ka urang mana ka urang romer tak
Terus anu kadua ka urang Gabel. Nu katilu kawin deui ka urang Johar. Nu kaopat ka urang Lengo. Nu urang Romerta gua aing nu pangkolotna diberangkatkeun ka Arab Saudi. Digawe. Nu kadua urang Gabel diberangkatkeun ka Taiwan. Nu katilu urang Johar diberangkatkeun ka Malaysia. Nu kaopat diberangkatkeun deui ka Amerika. Jadi awesia ayeuna eueuh hiji jajan. Tah itu Gusti. Ieu mah punten kasalira paduka dalem dasalira teraja. Cekolot urang baheula lamun rek milih rabi. Sing asak-asak yang ngejo bisi tutung tambagana. Sing asak-asaknya nempo bisi kaduhung jagana. Loba istri nu geulis ti mendi undi wanoja nu endah ti mana-mana aikeur pipamajikeunana sok rada hese. Saka nyeri saka perih salalawe wirang sagala rupa teh jeung salaki teh sok loba nemet toja iya. Mana masing-masing. Ya. Edang tiful rek hanya ke jagat Suralaya enepungan yang watipati jagat netap ramesti betara guru rek nyanakan sabda pangla berseri petakin ke superaba diterima nuhun dan diterima itung-itung ngulangkan ke nyeri kaperi aki kaula anu mangsana bahala nelasan pati lir penta bareng nuju sawek hembal wacana di setengahing marga Sumpana. Marga ikut jalan Sumpana alas peringkan dingat calas sahatum lumung surut di Jomantara. Lumung surti kahyangan nyata nak kebayang dewa pancin narada kautus yang ngotipati jagat mata peramesti lumaku hing pangkonan peraja negara jelimut. Aya di mana tenang ludeung handeuleureun ya eyang aturan wilujeng sumping eyang putra panjenengan nyangakeun sembab bekti kahonjuk kersa jeung eyang mudah-mudahan pangbakti putra panjenengan ku eyang diterima dina danget eyang aturan wilujeng sumpi kersanaun eyang danget ieu lumungsur ka marcapada nepungan putra panjenengan aya di setengahing marga. Alus kumpul di ieu tempat alus eyang kautus ku eyang hidup yang kutipati jagat nata pramesti batara guru maksud tebi sumping anggang datang kaharupun hidup danget iya sejak ngawartosan kerka hidup warta ti batara guru. Ai hidup teh lain mikah hayang ka Supraba. Widadari nu panggeulisna di Jonggring Salaka. Ya. Kan tenan eyang putra panjenengan mikah hayang ka Supraba widadari nu panggeulis-geulisna. Bakal dicumponan ku dewa. Tekudu asor amuk di ditu tekudu make kekerasan
engke di jagat Suralaya bakal didahukeun hidup ka Supraba, jatuh rami jeung Supraba, ngawangun rumah tangga jeung Supraba, ngan aya syarat anu kudu dicumponan ku hidup dina mangsa ayeuna. Ya. Nanaon syaratna Eyang? Putra panjenengan utang tu bakal dilaksanakeun panuhun tiang Potipati jagat mata Pramesti gampang. Lamun hayang ka Supraba widadari nu panggelis-gelisna syaratna anjeun hidup kudu bisa nangkep manusa nu ngaran Astajingga. Beunang hirup bawa hirup, beunang paeh bawa paeh. Datang ke swarga loka ka jongring salaka, datang isuk kawin isuk, datang berang kawin berang, datang janari tengah peuting kawin janari tengah peuting. Sakitu pengumuman ti para juata marawolu sanga manten bayar bayar. Kaharti ya kahartos putra panjenengan tanget ieu sejang ngalaksanakeun pancen ti kersa jeung Eyang baden milari manusa nu anu jenenganna Astrajingga. Syukur aing geus kaharti. Walami Eyang sabab seueur padamelan di jongring salaka. Keur ngawangun loba pangabutuh. Mualami pamit sangat ieu. Dewa-dewa mulang deui tangga yang tinggi tinggi tinggi. Tulungan adik metunuje kaya di mana Pak Murdina kadilan ya. Geningan lamun kieu carana mikah yang kanu geulis teh gampang pila kadar milari manusa nu ngaran Astrajingga. Geningan lamun kieu kaula ayeuna bakal laksana kauntun tipung kabali nyungcung hirup kumbul laki rabi ngahiji. Jeung nu geulis Supraba bidadari ti kahiangan anu bakal kapibanda ku diri kaula bakal jadi Prames kari kaula di nagara mangsa ayeuna. Yeung Allah berang penting kapisancam sok hayang neraka banda. Oh alang kumbap palang keprak sakum nawa dia balat tayangan manusan walan Astrajingga. Benang hirup bawa hirup, benang paeh bawa paeh, ek dibawa ke kula kakahiangan gesan syarat kura laksana ek kan gelis bidat dari Supraba nupang gelis-gelis. Pun dan Gusti ai masalah ngelaksanakan tugas mah abdi siap gampang. Ngan ieu panungeranan neangan manusa nu ngaran Astrajingga teh kudu bumuk atuh. Di mana ieu jelema ngancikna di lembur naon cicingna? Desana desa naon, kecamatan naon, kabupatenna kabupaten mana? Ieu ngaran Astrajingga teh pan teu dipasihan alamatna. Ya. Cepat. Geuningan hese hayang laksanakeun geulis. Aya keneh sesekelanana poho ka boroku atuh teu nanyakeun alamatna ka kabayan Dewa Pancinerata. Jadi kedah kumaha atuh ayeuna? Ya coba saksra ku sampean. Hayangan ka pesisir, teu aya di pesisir teangan ka luhur gunung. Tepangi di luhur gunung di guha-guha di lembur-lembur anu aya di sisi leuweung teangan
sankapangi ulawa kebalik, sankapangi ulawa kenepungan kula bisa dipetek beundalanya. Duh, ancaman diwai. Jadi abdi Gusti aina kada ngeprakeun sadaya wadia balet. Keprak sadaya tinggi iringan dampal sebagai dapat. Ayo tinungan ngalaga apa mega cinyoso aya di mana makmur dina kadilan. Yang ngejelema alamatna bego. Ayo disebut bego madam wadaikun iraku pangpinan disebut bego manena nunga gaji ke aing bisa-bisa aing-aingnya disekor. Aduh hingga mana ini yang ngejelam manungaran astrajina di tiang kakaler kasih si laut bisi ayat diwek di kidul di luhur gunung di tiang kabelah wetan ke daerah Cilamaya bisi ayat di kulon di Jakarta. Oh. Wah bagi tugas deh bagi tugas maneh ngalir itu ngidul sebagian ke kulon akang bakal ke wetan. Saksra kurang lembur itung hulu jelema. Tanya unggal anu mokrok anu ngaran Astra Jingga sabab ieu lamun teu kapangi nu ngaran Astra Jingga alamat goreng deh. Ieu alamat kurang alamat palsu deh. Hayo malang-malang putung rawe-rawe rantas pedang rombang gerak asa bedul kosong gerak isi tumbak potong gerak sambung-sambung pasang cangcut taliwanda bawa ke botak.